Mir, itu sih si sebelah euy. Bener bener. Nunggak ya. Geus nunggak nunggak 6 bulan. Hah? Ya, 6 bulan, tekan dulu lah kasih kasih. Ada naon itu, Ji? Dia motor geus nunggak 6 bulan. Lah, Tuh aing teh mau duit, Ji. Hah? Kasih Ngobrol, ngobrol. ya. Ngobrol heula. Aing teh mau duit, tah, aing teh mau duit. Duit aing mah. Oh, kumaha alusna atuh ayeuna? Kumaha? Makanya lamun bisa mah dagoan we heula ieu mesti teu percaya nya tunda ieu motor ieu. Kumaha, Ji? Keluar, Oh, Sok. cek ieu. Ayo. Urang injem motor ieu nya. Ya, Urang mancing ieu ayo. nya. Heeh, sok, sok. Ieu jalan ieu nya. Ini urang teh tah duitna. Oh, nya dagoan lah aing aing balik heula ieu ka imah. Sok. Urang lagi teuing. Oh. Dagoan heula nya. Oh, sok. Kade ulah lila teuing. Oh. Geus 6 bulan dia nunggak motor teh. Iya nya. Kumaha ieu, Ji? Di Kumaha, sebelah geus 2 jam teu.